Pan tadi si gebek ka imah aing, babasan dia gering cenah. Nginjem duit ka aing jangan mau berobat dia. Atuh teu nyaho ku aing Ka Haji. Pantesan teh manehna datang ka dieu mawa kopi mawa rokok eta aja omong menang usaha cenah. Usaha usaha dia, usaha naon? Beungeut dia usaha nipu. Yo, Tre yo. Eh, Ka Haji. Iya, biang kerok nama si RT gering-gering pada si RT cager teh kuna naon. Nipu bae pagawean dia. Henteu Ka Haji. Kami mah si RT tah. Mun bicara nama sarua jeung beungeut dia. Si gebek jeung dia sarua pagawean nipu wae.